Tah ieu korban banjir, banjir Aceh ieu. Luang. Kena mumpung kate gede kita kurang amek ka orok palid jeung jeung kate. Nyeuna teh tuluy orok geus palid. Tari ke di mun tas. Paling sabaraha ibu kumaha? Teuing, kumaha sih? Naon bi? Bi naon bi? Murah pemanas mah malawe. Itu geus meunang desa ka ieu mah. Enteng mah eta nu ieu jual di mana-mana. Kamari jalan 5 Ibu kali